lebih ke kata tangan menolak kacau jamaah teh sendiri terbaik sholatan diurus padahal Pak saya covid dari diri sendiri baru bapak fitnah ayu padahal Allah nakdirkan berentos di itu poe ieu teh Pak banyak anu meninggal dari diri sendiri mun bapak terlalu protektif ka budak bahaya Pak eta pernah mangi kesulitan lemah mata kasus di luar negeri mah budak sok bunuh diri naon sebenarnya teu mangi kesulitan moal aya panusansara bunuh diri manehna geus biasa nyanghareupan kesulitan enjoy diuji urang diuji teh Pak sengaja ngomong sakan urang cengeng lebih kuat hadirin sekalian nah jamin pas setik-setik ngadu setik-setik curhat hadirin sekalian naon sababna lemah secara mental dulu Pak terus saya kisah cintamu mengemparkan sehingga tersebut wa inna fi qasasihim la ibratun saestuna dina kisah-kisah para nabi teh aya pelajaran liulil albab keur jelema anu boga pikiran ta ayat 111 na disebut kisah Nabi Yusuf wih jadi Nabi ge pa diuji ari berharap nama yang di penjara teh lila pokona mah yang jauh we sugana sakteuneun ari teh belum ku Allah pa dijadikeun eta jalma anu tadina dongengkeun ka raja yen kuring teu dizoli direkayasa dikriminalisasi teh belum we saur Allah ngadadak pa eta jalmi teh poho ka Nabi Yusuf geus 12 tahun kakarek datang hadirin sekalian nyaritakeun yen raja kieu Nabi Yusuf bersih hatena sugan teu dendam moal dijawab teh Nabi Yusuf nyarioskeun takwilna bari teu menta pikeun dibebaskeun di penjara dina kisahna kitu teu menta dibebaskeun dicaritakeun hadirin sekalian sugan mun urang meureun carekan gara-gara dirinya beubeul urang di penjara teu mikir itu kan baheula geus dipangnawilkeun Nabi Yusuf teu dendam teu nyarioskeun teu naon malah ditakwilkeun langsung bejakeun deui ka raja cek raja teh tah ieu takwil anu da ngimpina teh moal peuting kaluarkeun kana Yusuf datang ka Nabi Yusuf deui si utusan raja teh moal hayang dibersihkeun heula ngaranna ku raja dipanggilan awewe-awewe eta Zulaiha akhirnya dina surat Yusuf ayeuna ieu kuring teh wira bener kuring cenah nu ngarayu ditungtungan ku kalimat wa ma ubarri'un nafsi inna nafsal amaratun bisu ti mimiti ayeuna kuring moal pernah ngumbar hawa nafsu deui kapok wira kuring ngaku yen kuring anu ngajak serong jeung salingkuh tapi pengakuan ieu ku kuring dijieun sangkan salaki kuring apaleun li anni la anhu li anni la akhudhu kuring teu pernah serong naon sababna Yusuf nak mungeun jadi ada dua pengakuan hiji kuring ngaku teh ngarasa laki kuring sadar apaleun yen kuring teu pernah hianat dan nu kadua kuring tobat moal deui-deui ngumbar hawa nafsu beres Nabi Yusuf keluar Nabi Yusuf diangkat jadi bendahara dan juga kan jadi bendahara adi PT terus jadi bendahara si perdana menteri teh mau Al-Aziz itu pernah jadi bapak kukut teh ku raja ditikahkeun ka Zulaiha Zulaiha teh geuning masih gadis dina ceritana teh masih gadis da salakina pa geus kolot geus teu bisa teu mampu ka istri waktos Nabi geus nikah saur Nabi Yusuf alas ti khair pan ieu teh leuwih nyaman leuwih raos menikah saur Zulaiha pada ceritana tong nyaritakeun di mangsa tukang isi kuring baheula ngarayuannya da salaki kuring teu bisa naon-naon hadirin ayeuna menikah jeung Zulaiha hadirin sadaya ternyata ketika tos ditikah teh Pak masih kene gadis ceritana gitu Pak seberkas cerita nah widri jadi nabi teh Pak bisa jadi jalmi biasa sami sok diuji
komo urang ngan ujian ka Nabi mah pak langkung abot dibanding ka urang 12 tahun di penjara hadirin sadaya eta teh pantangna hadirin sadaya. Nah sebuah kisah pelajaran ibrah tina kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf salamet tina godaan boga ilmu. Nabi Yusuf oge bercerita ka Allah, ya Allah sanajan abdi boga ilmu, ayeuna kamari salamet ka hareup pacantang tu salamet. Abdi mah hayang jauh sanajan ceuk paribasana di penjara. Di penjara teh tadina angan-angan Nabi Yusuf mualila ari pek teh 12 tahun di penjara. Hilapeun hadirin sadaya. Kabayang teh panu asalna kasep terus kaluar di penjara. Meureun hadirin sadaya rusak secara fisik. Coba 12 tahun anak muda terus keluar di penjara dengan tanpa perawatan gizi anu cukup pasti secara fisik itu rusak kan diri sadaya. Nah kita di sadaya nu kahiji jadi para nabi desa daya banyak padahal kan orang-orang yang dikasihi ku Allah Subhanahu wa taala ujian teh bagian tina kahirupan urang sadaya. Hadirin sadaya komo urang saur Allah wala nablukum lina lama akhbar kami nguji aranjeun supaya kami apal ngeunaan beja segala cerita aranjeun wartosna pahaji anu teh jalmi nu syukur wartosna pahaji anu teh jalma anu iman wartosna bapak anu teh jalmi nu tawakal ku Allah diuji bener tawakal teu pasrahna bener teu imanna bener teu. Hadirin sadaya Allah bakal uji wala nabul akhbar segala berita tentang aranjeun segala pengakuan cerita tentang aranjeun lain sekadar nyindir. Hadirin sadaya abdi syukur ka Allah Subhanahu wa taala abdi bakal sabar gampang panyaritakeun ku Allah diuji dengan perjalanan kehidupan urang ayeuna banyak ku covid ku pandemi urang diuji nyantai pribades mah aneh dicabut nyawa tong nyawa padahal yang milik urang pasti ikut ka Allah ridho beres masri komo kesehatan komo ieu ketika Allah menginginkan hadirin sadaya kan musim sakit namanya mana-mana jalmi teu parah we ngalaman sakit hadirin sadaya aya wae hadirin sadaya bagian kahirupan urang sadaya urang tetep kudu ajeg iman urang sadaya. Kita kedua apa cerita Ayub. Wayuba ingat kisah Nabi Ayub. Inna darobah anjeunna pernah ngaduakan ani masaniya duru abdi ya Allah katimpa ku kasangsaraan awak duru teh pak sangsara awak mina duru lamun baksa sangsara harta. Nabi Ayub teh wa anta arhamur rahimin ari anjeun teh zat anu paling nyaah. Pak Nabi Ayub ngawitan pas sangsara awak heula. Mimiti dina hadis teh banyak nu hilang teh ternak-ternakna arae. Terus kebon-kebon apa nu keur erek dipanen katimpa ku bencana alam seer. Anu terakhir Pak pala putrana 14 urang rimahna runtuh maraot. Nu terakhir awakna Pak gering. Nu terakhir di sana diusir pati kampungna bisi nepa cenah diri di sana. Urang Pak saberat kitu tuh Pak ujian. Henteu Pak urang. Hadirin sekalian. Nah, Ayub pernah ngadua ka Allah ani masanianu ya Allah abdi teh ditedang wa anta arhamur rahimin ari anjeun maha nyaah zat anu maha nyaah. Jadi hadirin sekalian yang dibahas yen urang teh kudu husnudon Allah teh nyaaheun ka urang takdir naon wae anu datang eta teh bagian tina kanyaah Allah kebaikan Allah. Aya hiji
buku karya Imam Ghazali ngenaan Asmaul Husna, anjeunna mengupas panjang tentang sifat-sifat Allah. Urang sok ngomong Pak Ar-Rahman Ar-Rahim, waktu urang diuji teh Pak, ku urang harus dihubungkeun Allah teh pastinya moal ngewau. Bagian kasih sayang Allah, kahadean Allah nganu disebut hade teh Pak. Lain ukuranana, poe ieu siga bapak nyaah ka anak, lain titah sare main game, bapak diharuskan kerja keras, dipasantrenkeun, ditinggalkeun, diasramakeun, di ditu dahareunana we kadang terbatas, jauh di kolot, tapi eta teh kasih sayang bapak kan. Daripada kamu sibuk panambian santri baru nu di asrama, budak sudah asrama tidak. Dari asrama teh dari pasti sudah ini. Nah, sekerja minu araya jangan kita di bumi nama budak teh kena di asrama daharna we sayang. Ada di sana dibatas temenang mawa HP. Nah, tapi itu bagian kasih sayang. Kebaikan teh lain diukur poe ieu keur ka hareum, keur ka akhirat. Urang teu damar bisa jadi pada teh kebaikan masa depan atau bisa jadi Pak Allah terangkan urang terek nyen maksiat anu gede maka dibere gering sehingga terjadi maksiatna. Lamun urang maksiat bisa jadi urang teh pas maot asup neraka makana dibere gering teu bisa maksiat aya gering mah. Urang kudu husnudon ka Allah. Teu aya Pak yen Allah teh benci keheul ka urang. Dina Al-Qur'an ma wadda'aka rabbuka wa ma qala eta teh ayat waktu Rasulullah 7.000 diuji. Allah teu benci anjeun, Allah teu ninggalkeun anjeun waktu Allah uji anjeun mama. Hadirin sekalian. Bagian dina kasih sayang Allah. Diuji teh Pak sangkan urang naon lebih kuat. Pak diuji teh naon leungeun urang pas sok angkat mungkin kuat. Tukang nangun Pak diuji teh Pak. Baheula bapaknya awakna pasina karuah nanggung teh pas sakintal ka mana-mana. Ayeuna mah Pak tukang bawa 10 kilo ge Pak. Sarap kajepit. Da meureun tah diuji nya banyak awak urang mah ieu mah. Kebayang Pak eta nyeun piramid segede-gede naon teknologina cenah pas sagede kumaha. Kada awakna ge beda duana. Pak mun aya bangunan tertinggi ayeuna menurut di bangunan Khalifah ya Pak hampir 1 kilo 800 meter anu di Abu Dhabi can sahebat buatan Namrud Pak pondasina ge pada 800 ton can kapikirin Pak ku jelema menara Babel teh tinggina pas sampai 2 kilo jenius pinter tentang teknologi pembangunanana. Kurang bikin pakai teknologi nana malah lain banget teknologi awakna tidak beda karuatna gitu. Dan juga diurang Pak itu ukat angkat seetik Pak saraf kejepit itu jadi ini sering ngebageura Pak dengan ini saraf kejepit Pak dia harus tukang tanggung Pak di lembur pribadi sering-sering teu pernah ada yang saraf kejepit manggulan kai manggulan batu manggulan awi manggulan awi teh 5 lenjer pararanyang paling di ponok-ponok geus sering. Nah diuji teh supaya kuat. Hadirin sekalian. Mental urang pan teu cengeng diuji teh. Coba berkatosnya riwaskeun. Nah, terus pernah nampi hiji murid lebat ke kelas 2 aliyah stres pemerintah terus akhirnya ke sebulan semakin berat Pak semakin bahasa kasarnya Pak namanya stresnya lebih berat gelok ya bahasa Sunda ada di saya kemudian ditelusuri Pak disurvei Kabumin ada muntas jantan tesok miwarangnya miwarang Kabumin ditanya naon sababna terus disaliksi ternyata eta budak teh tidak pernah mengalami kesulitan, tidak pernah diuji, dimanja, dijagaan, mun aya nu ngaheureuyaan Pak disusul, tidak pernah menghadapi kesulitan. Mun aya nu ngaheureuyaan diontrog ke sekolah, bener-bener super protektif orang tua teh.
ulah nepikeun ka budak teh menghadapi kesulitan. Bagi gede kan teh bisa dilindungi wae. Pindah sakola ka dieu aya nu ngabuli, pindah sakola ka dieu aya nu ngaheureuyan, pindah deui dipindahkeun terus. Budak teh tertekan mun aya nu ngaheureuyan saeutik teh nyepan. Naon sabab teu pernah bagi kasulitan. Aya nu ngaheureuyan, mata kenapa mun budak-budak aya nu ngaheureuyan tong dipangmeunahkeun keun bae sinanya ngahareupan salila teu ngabahayakeun fisikna. Mun bapak terlalu protektif ka budak, bahaya apa eta teh pernah mangi kesulitan. Lemah matakna kasus di luar negeri mah budak teh kosok bunuh diri naon sabenerna teu mangi kesulitan. Moal aya panusansara bunuh diri. Manehna geus biasa nyangareupan kesulitan. Hayang dahar naon ge biasana hese. Geus biasa deui sareng. Teu panu cengeng. Bahasana matakna jelema ieu naon sedik galon, sedik galon. Naon sana tara pernah nyangareupan kasusahan. Hadirin Allah sengaja mereka susah teh supaya naon urang teh kuat. Hadirin di mereka susah. Da ujian mah tos biasa pati baheula oge. Ari urang kuat mental mah biasa we. Siga urang tadi pengujian teh nanggung, sanajan urang tadi bere 80 kilo beban, ahli awakna kuat mah tukang nanggung enak we, tapi nu kawat awakna lemah. Ada di sana, bom mun teu geuring apa nya. Bawa 80 kilo teh. Ada di sini, baheula pae tukang nanggung tatangna sakintal 20 mah katanggung. Daripada ningali mah hebat teh. Nanggungan kayu buat di gunung, wah kayu teh bisa dari kusorangan, sehingga dalam kisah kintal dari sana. Enjoy banyak, dari sana. Diuji, kurang diuji teh pak, sengaja Allah sakan urang kecengeng lebih kuat, dari sana. Nah jangan pas setik ngadu, setik curhat, dari sana. Nah sebab lemah secara mental. Dulu Pak Guru saya mata kamun kaputra petong terlalu overprotective. Biasa we mun aya masalah lawan, wani lawan, dari situ wani kabur, terus gitu sudah. Jadi kuat mentalnya. Nah, trust pastajabna maka mengijabah doa Nabi Yusuf nyukeun damang mah teu pandangan ngan Allah surti kami ngaijabah fakasyafna ma bihi min durrin kami leungitkeun panyakitna wa atainahu ahlahu ku kami digantian keluargana nu maraokeun para putrana nu maraokeun digantian gaduh putrana wa mislahu malah 2 kali lipat lamun asalna putrana 14 ditambah di 2 kali lipat rahmatan min indina eta teh jadi rahmat ti kami wa zikra lil abidin oge jadi hiji pelajaran kerja anu tukang ibadah. Saat Nabi Ayub damang masih menyisakan umur sekitar 40 tahun sehingga putra nasib diurang dari keluarga panambihan dari saja. Nah jadi Nabi Gesami diuji ciri Nabi teh manusia biasa kau mau urang ujian itu sesuatu anu lumrah tematak bahaya ke sapanjang awak dan kuat. Hadirin sekalian, pekerjaan membebani fisik kurang. Mun fisik kurang sehat, kurang punya pekerjaan ribut. Anda salila fisik kurang sehat. Sobat tukang kuli menyebut, tukang macul dibebanikan fisiknya, pekerjaan ribut. Nuripun teh lamun awakna geuring. Sedengkeun pak beban-beban kehidupan lain membebani fisik tapi membebani mental. Ujian mah seberat apapun ujian, ari mentalna kuat jeung sehat mah teu jadi masalah. Nu jadi masalah teh ketika mentalna rapuh jeung teu sehat, boga ujian stres jeung. Makana kuatan mentalitas urang dengan naon? Pengajaran, katawakalan, ibadah, hadirin sekalian. Jadi kuat, hadirin sekalian. Kabayang tuh Pak, lamun bapak hidup di
bawah 10 derajat orang tergering. Tapi orang itu makan biasa dan diuji. Atau kabar itu pami bapak pak ke Saudi pak ke bulan Desember cuaca pak lang tiis dibanding urang. Terus atas pada Desember di Saudi lah daya itu batu pak. Daya pada itu barulah sama masjid itu pak ganeng batu pak. Jadi sok bulan Desember pak di Saudi. Hadirin saja. Orang itu mah biasa sarehatnya banyak orang Arab nama. Nah sebabnya fisiknya pak biasa. Orang lembur pak biasa kurang beas, biasa kurang daun, biasa pak kan lalab-lalaban, udah ngena biasa pak ngalalab jeung daun sampo, jeung daun jotang gitu saudara. Sehat sugan menangisi pak urang dahar jeung jotang jeung asin betul. Hadirin saudara, kumantung kekuatan mentalitas. Nah, urang terlenting pas sugan menu dibere dahar kolot kan boboko tina boboko sangu garing jeung tiis cok budak urang pak kusabab tara biasa dibalang jeung pasang tiis teh urang baheula kana di sadana dan kumpul balik sakola teh bari jeung sanguna geus tiis babaturan ibadah semua balik sakola teh ngarit malah diri sadana tapi sugan menu teu diri sadana wah budak kayuna nya kayu panan model itu. Nah sebenarnya tidak pernah mengalami ujian, jadi asaripuh setik-setik. Bawa lama. Nah, lajeng hadisna an Anasin katam piti Anas, inna Ayub alaihi salam, saestuna Ayub alaihi salam intala pernah mengalami sakit teu damang. Pala bisabi balaihi teu damang teh pasalah sa'asrota sanatan 13 tahun. Urang pernah gering 13 tahun. Jadi sering 13 tahun. Parofadahu al-qaribu wal ba'idu ila rajulaini. Kujalmi pak karabatna nu deukeut nu jauh di jauhan. Da aya deukeut-deukeut. Kajaba rajulaini aya dua jelema min ihwanihi dulurna nu sok da ngadatangan. Teu pernah daratang kajaba dulur-dulurna. Pakana yang duani ilaihi wa yaruhani eta dua jalma teh sok datang isuk jeung sore ngeurang dahareun. Pakola ahadu malil ahorin hiji nyarita ka dulurna deui. Lakon adna ba Ayub badan ban adiman sigana gering teh nya Ayub teh boga dosa nu gede eta. Wa illa lamun mah teu boga dosa la kasifa anhu hadal bala sigana ku Allah geus dicageurkeun. Ieu masih gana boga dosa nu gede kana bikin kageringna parna 13 tahun. Pada karahul awal maka kudulur anu ngomong ka anu hiji deui pa ditepikeun ka Ayub. Itu si anu cara nyaritaan ini teh boga dosa naon kebeul gering talila-lila teh. Fahazina Nabi Ayub pak sedih dituduh kitu. Asalna sabar pak teu damang anjeunna akhirna ngadoa ka Allah. Ada sadayana ya Allah abdi teh dituduh berbuat dosa teu damang. Nah, ngadoa ka Allah harita kiamat. Wa rajali hajatihi teras Nabi Ayub angkat pak pikeun nyilari kabutuh kahirupanana. Mungkin ka kebon, mungkin ada di sadananya aya mereus tersisa ternakna. Wa amsakat imra'atun biyadihi. Nah, Nabi Ayub angkat tadi sementara istrina pak nungtun pananganana. Falamma farogo abtoat alaihi nalika tos rengse istrina telah ngajemput anjeunana. Ku istrina dituntun. Nah, mungkin bade kajamban, mungkin bade naon. Nah, da teu damang teh dituntun. Nalika rengse karena kaperluanana. Beren hayang mulit, hayang niis, istrina telah. Fa'allahu ilaihi, maka Allah waktu setelah tadi masihan wahyu ka Nabi Ayub. An arkib birijlika, tengrangkeun tah suku anjeun teh kana taneuh. Padoroba birijlihi, maka Nabi Ayub tengrangkeun sampeanana al-ardo kana taneuh. Panabaat ainun, maka mancer pa aya mata cai. Pantasala Nabi Ayub iba nyin hatina eta mata cai nu kaluar
Paraja asohan Nabi Ayub jadi sehat deui. Pajaat imra'atu, istrina datang Pak ngajemput. Palam ta'rifu terkenalin saha ieu teh. Pasalatu anjeunna nanya ka Nabi Ayub, di mana salaki kuring ngaranna Ayub teh padahal eta. Pakola maka Nabi Ayub nyarios, inni ana huwa pan ieu kuring teh. Kana li adro wa kana lahu adronu. Saur Nabi Ayub kan. Teu kan hadirin sadaya. Pan kuring saanjeunna awal saestuna kaula Ayub teh. Ari Ayub ayeuna kagungan dua karanjang gede. Diberi karanjang gede. Ahaduhuma lil qawmi, karanjang nu kahiji paragi wadah gandum, wal akharu lisyairi, anu hiji karanjang teh paragi tarigu. Mun ieu mah paragi beas jeung paragi pare misalnya. Pabahasallahu lahu sahabatan, Allah ngirimkeun awan fa'aprogot di addaril qawmi, Allah minuhan karanjang paragi bangsalna adzahabi umas, adzahaba umas hatta pado nepikeun ka pinuh. Wa fi addari syairi sedeukeun dina karanjang tarigu alfiddo tadi pinuhan ku perak hatta pado nepikeun ka pinuh. Ku Allah dicukupi segala. Hadirin sekalian, teu damang lah urang macan saperti itu. Nabi teh sami sok kena ku ujian. Komo urang makana biasa-biasa we. Allah ngingetan di ka urang Pak, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi. Allah rek muji ka aranjeun kunaon Pak? Ku kahariwa mah mun urang geuring Covid, mah mun urang ka rumah sakit. Ku Allah diuji, poe ayeuna Pak urang teh diuji dengan kekhawatiran. Berbagai macam kekhawatiran minal khawfi. Wal ju'i oge diujina naon? Ju'i teh Pak, kekurangan, ju'i teh kan lapar, kekurangan rezeki. Poe ieu Pak urang diuji nanti. Maka tawakal urang, pasrah urang, sabar urang ketika urang punya rasa takut, kan dari walanan duan aku bisa minal khaufi, dengan kekhawatiran. Mau urang katepaan, mun urang malu kayaknya Pak. Urang teh diuji teh. Urang perlu merenungkeun di ayat eta. Hiji waktu kami bakal nguji bisain minal khaufi, dengan rasa takut. Kemana-mana urang sieun. Bebaskeun rasa takut urang sieun. Wal ju'i, kekurangan rezeki lapar. Itu kan. Wa naqsi minal amwali, aya harta nu leungit. Wal anfusi, aya karabat anu maot, hadirin sadaya. Minang pamapoe nu mote hadirin sadaya. Kamari jamaah ibadah Pak di Bandung asalna sehat biasa 3 hari kemudian meninggal. Dites Pak negatif. Teu itu positif. Ngan usum dan meuneuh sangat meneror urang. Hadirin sadaya. Nah, nepikeun kata tangga menolakkan saur jamaah teh sadaya. Keur bae salatan diurus. Padahal Pak, saya Covid dari diri saya. Rupa-rupa fitnah ayeuna. Padahal Allah nakdirkeun berentos di itu. Poe ieu teh Pak, banyak anu meninggal dari diri saya. Nah, hadirin sadaya nanti. Lajengna an Mus'ab bin Sa'din kata binti Mus'ab bin Sa'ad an abihi Tiramana radhiyallahu anhu qala. Qultu ya Rasulullah ayyun nasi asadu balaan. Rasul sahaja minu panghebatna ujian. Kala Nabi nyarios al-anbiya para nabi pangberat. Suma al-amsalu terus jalma anu rada mirip dina kaimananana kateguhanana eta geura para sahabat lamun berat dibanding tina khulafaur rasyidin anu opat anu tilu pat terbunuh. Umar, Utsman, Ali ujianna Pak sampai dibunuh. Umar Pak dina hadis sahih Pak ketika sudah ditusuk lambungna mun nginum teh pakaluar deui tina lambung can aya teknologi dijahit rupanya zaman harita teras tos Umar Pak Utsman dibunuh
Ali ge dibunuh. Ujian para sahabat luar biasa. Fal amsalu sanes ka Ali beunang. Fal amsalu terus bisa nuluy mirip deui tabiin para ulama. Yubtala ada dipisah ka hijikeun. Yubtala ar-rajul hiji jelema bakal diuji ala hasbi dinihi sesuai kadar agama. Fa in kana dinu sulban mun agamana kuat istadda balau ujian ge hebat. Atuh kumaha urang kuat Allah teh pamere ujian teh sesuai jeung kekuatan urang. Bapak boga budak 5 init-initan, nu hiji umurna 7 tahun, nu hiji 15 tahun, nu hiji 17 tahun, nu hiji 20 tahun. Heug babawaan disarwakeun moal babawaanna. Moal anu 7 tahun banyak paling Pak teu bawa naon-naon atawa nu ringan keresek hampal. Anu 10 tahun sina mawa 1 kilo mah, nu 15 tahun sina mawa 15 kilo mah, nu 20 tahun sina mawa 20 kilo mah. Ribuan henteu, namun sebabna sesuai dengan kekuatan. Para nabi Pak diberi beban ujian berat henteu dah memang kuat Pak mental. Mun urang Pak diberi ujian 3 Nabi Ayub matak aral siga teu banyak. Da urang mental apa? Iman urang teu sakuat Nabi Ayub. Allah uji teh sesuai dengan kadar agama. Tapi pahala ge Pak luar biasa. Surga ge pasti luar biasa. Allah mere ujian teh Pak. Rek mere ningkatkeun derajat. Ujian teh Pak fungsina 2. 1 gugus dosa. Lamun jelema teu boga dosa Pak, ditaikeun tingkat surga. Pan surga teh lain satingkat. Aya 100 tingkatan. Sehingga aya jelema nyares ya Allah nah abdi teh beut surga pangluhurna da amal abdi teh loba. Saur Allah ieu teh sabab ujian pernah katarima ku anjeun. Ditaikeun pas surga beda satingkatnya jika bumi jeung langit. Saur Rasul surga baina darajataini ka baina sama'i wad dunya. Beda satingkatnya jika langit jeung bumi. Hadirin sadaya. Nah, wa mandohu padinu mun agamana lemah haji tara naon tara do upa bala ujian ge enteng oge keur main mana ripu artis nih Pak karek sakit oge geus ripu padahal duit loba kene panjang loba kene tapi siga asa ripu pangripu pama ya brahul bala ujian moal pernah eureun bil abdi nimpa hiji jalma hatta yamsia alal ardi sanajan hirupna di bumi teh wa ma'alaihi khati'atun teu boga dosa anggar we ujian bakal datang ulah nyangka ujian bakal dosa henteu. Hadirin sadaya hiji jelema bakal diuji walaupun dia tidak memiliki kesalahan apapun. Urang salah kujalmi moal lolos dina ujian. Jadi lain hayang-hayang dari ujian sing kuat we awakna. Ari awak sehat, awak bedas banyak rek mawa 10 kilo, 20 kilo gitu jadi masalah kan Bapak. Sanajan kurang harta, ari awakna mentalna kuat, hadi sedena nyaman we kurang duit, kurang sehat oke. Beban-beban kehidupan. Hadirin sadaya. Kejadian masalah. Anu terakhir, hadirin sadaya. An Atta ibnu Yasar katam binti Atta bin Yasar anna Aba Sa'id al-Khudri saestuna Abu Sa'id al-Khudri dahola ala Rasulillah katos mendakan Rasulullah wa huwa mau'ukun alaihi qatlifatun harita Nabi nu jadi kompres ku hiji kain teu damang rosa pawado ayadahu alaiha eta Abu Sa'id nyimpen pananganana kana salira Rasulullah pawajada hararataha fauqal qatifati maka karaos panas patina luar kaena oge di kompres pakaian oge mending ngejetet panas faqala Abu Sa'id ya Rasul ma asyadu harar nama kaya Rasulullah Rasul demam saliran luar biasa gitu faqala Rasul nyarios inna kadzalika yushaddidu alainal bala sa Rasul seperti itu kami para nabi ngalaman ujian anu berat wa yudha'afu lanal ajra tapi dilipat gandakeun pikeun kami pahala. Jadi semakin berat semakin kuat iman, semakin hebat ujian tapi pahalana mah kiseun.
mun urang paapaleun mah diberi ujian sabab lamun diberi ujian lain menang pahala kalah kaki dosaeun aral urang mah banyak. Nah diri sendiri diberi ujian lain menang pahala urang mah tadi seureun kalah kaki dosaeun aral yang karep tadi seureun ya Allah. Nah itu irarek cager teh jeung modal we atuh terima itu Pak urang mah diri seureun lain menang ujian makana di ujian ge patara berat-berat teuing urang lain kahadian menang kola summa kola teras Abu Sa'idnya adalah ya Rasulullah man asyadun nas sabalaan sahat jalmi berat paling berat ujian kola al anbiya para nabi sumaman sadi al ulama para ulama sumaman sadi suma as-salihuna saterusna orang-orang anu soleh bakal diuji tapi ulah hariwang ujian tepat tekaraos abot ketika urang punya kekuatan rohani nu kuat siga tadi fisik kurang anu kuat ahli kuat bapak mawa 30 kilo oke biasa coba panu sarap kejepit mawa 2 kilo 3 kilo ge paripuheun ikut-ikutan panu sarap kejepit ada fisikna terbebani jadi teu kudu sieun ujian salila naon iman urang tawakal urang sabar urang hebat biasa-biasa we hadirin yang jadi masalah kuatan keyakinan urang ke muslim pasrah ka Allah boga rense masalah jadi ke Quran hadis cara pandang hidup urang lain sakadar media buka Quran ulah kana dajal wae nah Quran ada di sana saged kami atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.